Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi allafa baina qulubina wa asbahna bi ni'matihi ikhwana. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah wa la rasula ba'dah, amma ba'du. Langkung utama urang panjatkeun rasa syukur urang sadayana dina dinten ayeuna enjing ayeuna urang masih dipaparinan iman, masih dipaparinan kesehatan, sehingga urang tiasa ngalaksanakeun segala bentuk kewajiban urang sadayana nyaeta salah satuna nyaeta ieu ngahadiran majelis ilmu. Adu mudah-mudahan majelis ilmu dina enjing ayeuna aya dina keberkahan Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sareng salam urang curah limpahkeun ka junjungan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke ka keluargana, ka para sahabat, para tabi'in, tabi'un tabi'in, nu mudah-mudahan dugi ka urang sadayana tiasa ngajalankeun istiqomah ngajalankeun sadaya perintahna. Nu mudah-mudahan urang sadayana mendapatkan syafaat ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke di yaumil akhir. Bapak Ibu nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, dina enjing ayeuna alhamdulillah di bulan non buena teh Januari. Laras Januari Februari teh Januari nya tahun 2020. Salaresna alam dunia teh beki kolot ya Bu. Sanes beki ngor. Ngan ai jalmi mah mun unggal tahun teh bahagia begitu. Ganti tahun teh. Insyaallah dina dinten ayeuna urang ngabahas tentang sebab-sebab al-inhiraf. Inhirafnya teh naon? Penyimpangan. Asbabul inhiraf. Sebab-sebab anu mantak jalmi nyimpang ti jalan Allah Subhanahu wa taala. Aya tilu aspek, aya tilu poin nu menyebabkan jalmi nyimpang ti jalan Allah Subhanahu wa taala. Anu kahiji nya eta mafatinud dunya. Fitnah dunia. Anu kadua idlalus syayatin. Ya, penyesatan ti setan. Anu katilu ya, al maqasid al ardiyah. Jalmi orientasina ngan saukur diukur ku naon urusan-urusan materi. Al ardiyah teh naon sih? Bumi ya. Jadi dina emutanana, dina angan-anganna, dina pikiran teh ngan saukur naon? Dunia. Asbabul inhiraf.
sebab-sebab asbab al-inhiraf. Nu kahiji mafatinud dunya, mafatin fitnah dunia. Nu kadua idlal syayatin, idlal syayatin. Anu katilu al-maqasidul ardiyah, al-maqasid al-ardiyah. Iya tilu aspek besar Bu. Salaresna upami dibahas satu persatu, ieu ngalebar deui seueur macam-macam. Nu kahiji mafatinud dunya nyata fitnah-fitnah kahirupan di alam dunia. Nah urang ayeuna tos masuk kana fase kahirupan fi awakhir zaman, di akhir zaman nyata naon zaman fitnah. Ari asyadul fitan dina kahirupan urang naon Bapak Ibu? Fitnah nu paling besar dina kahirupan jalmi engke di akhir zaman naon? Fitnatid dajjal. Fitnah dajjal. Anakna urang kan ampun dina salat sok ngadoa saatos satahiyat. Ya. Min fitnatil kubur, tina adab kubur, nu kadua min fitnatil masihid dajjal. Urang ditebihkeun tina naon? Fitnah dajjal. Nah urang ayeuna masuk di zaman ya, di zaman anu urang engke aya istilah naon Bu? Abi materi istilahna teh kete pandangan jalmi teh disamarkeun. Urang bakal hirup di zaman nu hese. Hese nganaon Bu? Hese ngabedakeun antara al-haq wal batil. Dan orang teh bakalan samar, ieu teh bener atau nabi salah. Cik we budi raoskeun enak terus masuk ke zaman eta. Komo dina zaman dina media sosial ya Bu, seueur fitnah, seueur permasalahan, ieu teh bener ieu. Seueur syubhatul fikrah, pemikiran-pemikiran anu syubhat, seueur pendapat-pendapat naon? Anu pemikiran ieu leres-leres menyimpang tina ajaran Islam. Nu naon nu bahayana Bu? Bapak Ibu, bahayana ketika orang tidak punya dasar anu kuat terhadap akidah, terhadap Islam, orang kena terfitnah eta. Kan aya kamari jalmi Allah teu bisa nyiptakeun jelema lamun eueuh indung. Jadi Tuhan orang teh lain Allah, tapi ibu. Aya tadi videokeun. Jadi Allah mau bisa nyiptakeun jalmi cenah mun teu melewati wanita. Makana istilah naon? Surga teh di bawah telapak kaki. Jadi lamun urang teu hormat ka ibu, teu sujud ka ibu, mau asup surga. Cik lamun budak urang anu teu ada apal dasar Islam aya kalimat kieu didasaran ku naon? Ieu anjeunna meretorikakan pemahaman ini dengan ayat. Lamun urang teu gaduh dasar, kata urang teh kieu heueuh nya cek logika. Ya. Ieu fitnah-fitnah dunia Bu, fatinud dunya, fitnah dunia, kahirupan dunia. Jalmi zaman kiwari mah ngaranna hirup pasti diukur ku naon? Kasuksesan di alam dunia. Ya, jika abi di lembur di Raja Desa,
Muncak di lembur eta mah naon? Ciri jalma suksesnya naon? Jadi PNS. Muncan jadi PNS eta can sukses. Itu mengakar. Jadi kita mun boga budak naon? Jang, kudu jadi PNS pokoknya. Mun teu jadi PNS, ripuh hirup jang ripuh. Seueur bu enak pemahaman kieu di tengah masyarakat sanes contoh nu sanes geus seueur kitu. Ieu mah contoh pemikiran fitnah ieu ya tos mengakar di tengah-tengah kehidupan masyarakat. Mafatinud dunya. Mun ditingali tina naon teh? Tina ciri-ciri hari kiamat, wah ayeuna nembrak bu cek Sunda mah nya jelas katingalina. Fitnah teh seueur pisan. Komo ayeuna urang fitnah urang tos seueur nya. Tina sagala rupi kahirupan ayeuna mengandung unsur fitnah. Jadi paman wal akhiratu khairu wa abqa teh tos leungit di zaman kiwari mah. Ya aya istilahna aya tukang beca. Ayo salat pajang naon salat ugat-ugat tepung mah mantag wareg beuteung jang. Ya, nu mantag wareg beuteung mah sangu. Salat mah moal ngadatangkeun sangu. Mending kana neangan naon neangan duit nu bisa meuli beas. Orang nyontoh ke Rasulullah SAW, pernah Rasulullah sholat sambil duduk. Salah satu sahabat ningali Rasulullah teh, kunaon sholat dugi ka sholatna dugi ka calik, kunaon? Lapar. Bakat ku nyeri, mun urang aya mah seueul. Nyeri angen gitunya. Mun ibu bapak ibu teu tuang sahari sadinten seueul. Nabi tidak pernah mengeluh terhadap ujian itu. Tapi Nabi diselingi oleh naon? Ibadah. Fitnah dunia. Kadang-kadang orang ku fitnah dunia teh naon? Sagala kahirupan. Anu geus puguh jelas balasan ti Allah, yen urang teh geus paham yang hirup teh bakal dibalas ku Allah. Eleh. Ya, contohna saon Ibu? Contohna Sayyidina Ali kalaparan. Miwarang Siti Fatimah. Mun cek Sunda makilah bahasana cik mi ukeun datang jika Nabi ka bapak pasti ada hareun gitu ya. Biasanya kan ABG sami mun rumah tangga sangu eueuh bisa di mamah aya gitu. Datang ka kolot gitunya minta beas minta naon. Balasan ketika Siti Fatimah dongkap ka rumah Nabi. Nabi tos terang Siti Fatimah teh dongkap pasti ya urusan dunia iya lapar jigana. Nabi luar biasa tos terang. Ek naon anakku cenah ieu malah lapar. Nabi ngawalar kieu. Naha anjeun teu apal. Yen sabutir sangu nu diteteangan ku hidup gitunya bahasa Sunda mah. Ku didinya jauh-jauh datang ka urang ka rumah. Ngan saukur mudag-udag naon? Mun urang mah sangu mun di ditu mah meureunna naon? Gandum, roti, bahan roti. Eta gandum teh eta saku teh naon? Bakal diminta pertanggungjawaban ku Allah Subhanahu wa taala. Da Siti Fatimah mah cerdas. Lamun urang baeud meureunna nya da teu cerdas. Keur malapar sok leungit kecerdasan teh. Nya saking tercerdasna nya tadi nama tok-tok nama maling meureunna jelema teh mun geus kagok bingung mah gitu. Siti Fatimah cerdas. Oh. Teu seueur ngobrol Siti Fatimah. Langsung pulang. Ka suamina. Ali bin Abi Saur Ali, dahabta bidunya, kamu pergi dengan urusan dunia. Waroja'ta bil akhirah, kamu pulang dengan kenikmatan akhir. Jadi tinggal ibu para sahabat lepas hirup teh kitu urang mah hesenya.
Ya. Teu bisa rumasa urang mah umat akhir zaman. Tapi minimal urang teh naon busing sadar kumaha sikap urang yang hareupan kahirupan neangan dunia mah bu capek kahiji capek ya. Sok ibu nu dagang nu ngingu naon domba yang naon gen pasti naon capek nu kadua saur-saur umum naon tereh leungit enak ibu digaji 2 juta 3 juta sabulan moal karaos eta artos teh kadang-kadang saminggu 2 minggu kita senaon leungit ting ka mana eta duit teh nu aya naon kurang ya nu teu boga-boga ting iman manaon kumaha carana nginjem kitu ya. Tereh leungit ya nu kadua naon urusan dunia mah capek neanganana ya. Tinggal ibu artis nu sok ditonton ku ibu sinetron unggal dinten cik geura eta kan gaduh rumah teh 3 tingkat dasarnya mana mobil ya ribut ku urusan dunia manfaatinu dunia jadi orang kedah hati-hati kedah tiasa tawazun seimbang dina menyikapi kahirupan dunia kan kau terus pernah dugikeun ku abi at-tawazun ya prinsipna kieu wabtagi fima ataqallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad ji kita cek Allah teh wabtagi fi ma ataqallahu darul akhirah tujuan orang teh naon di alam dunia teh ngumpulkeun amalan-amalan kasayan jang bekel kahirupan di alam akhirat kan aya kalimat wala tansa ngantong poho gitu nasibaka minad dunia jadi nu kurang ayeuna di naonnya di kapi milik urang di alam dunia teh eta teh jang bakal kahirupan orang di alam dunia ya kanggo memfasilitasi kahirupan orang di maka ku Allah mun Bapak Ibu maca sirah nabawiyah ku Allah tos ditembrakeun aya sahabat anu miskin pisan maka aya istilah ahlus suffah teh naon para sahabat anu miskin nakabina-bina cicingna ge di gigireun masjid namina teh ahlus suffah. Jadi di masjid Nabawi aya ruangan khusus yang para sahabat anu leres miskin cicing deket masjid disebut ahlus suffah. Aya sahabat nu beunghar ka bina-bina aya Utsman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, Mus'ab bin Umair. Aya kalangan tokoh aya Abu Bakar As-Siddiq. Tah tugas orang teh maca sehingga orang teh naon Bapak Ibu tiasa kumaha orang belajar sikap melihat bagaimana para sahabat menyikapi dalam kehidupan dunia. Tinggali Utsman luar biasa. Jadi orang ningali Utsman urang hoyong jiga Utsman teh berarti orang teh kudu naon kudu beunghar hirup teh leres kudu beunghar. Tapi mun beunghar didasari ku iman yen harta eta teh jaing jang saha jang pribadi tapi jang saha jang Allah, jang Islam gitu. Matakna Utsman mah upami aya seruan jihad, perintah Rasulullah panghareupna. Ya. Ketika ada saha nu rek infak ya aya jihad, ngacung 2 sahabat populer, Umar dengan Utsman. Utsman, ya Rasulullah, semuanya saya infakkan kepada Rasulullah, kepada Islam. Umar, ana nisfu ya Rasulullah, saya setengah ya Rasulullah. Jadi hampang gitu ya, maka saur Sayyidina Ali mah dunia teh ulah nepi ka naon kana hate cukup dugi ka naon mantakna para ulama zaman baheula para salafus saleh dina kahirupanana ngudag-udag kahirupan akhirat. Para ulama Imam Syafi'i, Imam 4 madhab nu urang ayeuna ibarat nama diikuti ilmuna ya. Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Malik sadayana kahirupanana disumbangkeun
dikorbankeun kanggo naon? Ibu ayeuna tiasa salat sesuai contoh Rasul. Tiasa kumaha cara sujud anu leres, rukun sujud urang terang, cara wudu anu leres. Eta ti saha? Ti para ulama. Nah urangan ibaratnya ibu motivasi urip urang teh kudu kitu. Jiga para sahabat, jiga para salafus saleh. Ya. Imam Syafi'i kan dugi kata nikah acan, hilap nikah seep kuneangan naon. Imam Ibnu Taimiyah ya, di penjara seumur-umur dugi ka digantungna. Tapi ku sabab gaduh iman selama di penjara anjeunna tiasa nulis buku nu fenomena. Kita Majmu'atul Fatawa. Di bumi aya bukuna nu almarhum 22 jilid panjang di penjara. Dari penjara mah bagi orang Minang Bu istirahat. Ya, kenikmatan istirahat. Ya, munjang orang anu salah mah nya siksaan. Dari penjara teh aya nu bener, aya nu salah. Seueur jamin di penjara gara-gara mempertahankan kebenaran. Contohna naon? Imam Ahmad bin Hambal. Saumur-umur Imam Ahmad teh disiksa. Ya. Disiksa mempertahankan naon? Mempertahankan ditaros ku salah satu al-Ma'mun di zaman Khalifah dinasti Umayyah mun lepas. Ari Quran teh qadim apa jadid gitu. Beliau ngajawab qadim. Kur dulu karena di zaman ieu pemikiran Mu'tazilah sedang naik. Mu'tazilah teh Bu, Mu'tazilah teh ngadepankeun pemikiran dibandingkan wahyu. Tah di zaman ayeuna teh seueur nu kitu Bu. Ya. Di zaman kiwari mah akal teh bisa ngelehkeun wahyu. Jadi Quran teh cupu gitu. Quran teh kolot, tidak sesuai dengan zaman. Banyak pemahaman nu kitu ayeuna. Ya, mafatinud dunya nu ka idlalu syayatin. Jadi fitnah dunia Bu, urang kumaha menyikapi kehidupan dunia. Tawazun Bu, seimbang. Jadi sanes teu kaing Rasulullah ge dagang, leres Rasulullah memelihara ti usia 8 tahun Rasulullah mah tos emut. Ieu urang teh teu boga kolot. Yatim piatu, hirup di bibi. Ya, di Siti Halimah. Berarti orang teh kudu ngahirupan naon? Bibi urang. Maka Rasulullah punya ide naon? Mengembala kambing. Dibayar. Ya. Jadi lamun cek entrepreneur mah Rasulullah di usia 8 tahun sudah ada jiwa entrepreneur. Geus bisnismen. Budak 8 tahun ayeuna budak urang can mikir kadinya leres teu. Nabi Muhammad mah geus kadinya gitu. Jadi luar biasa. Ya. Mandakna di usia 25 tahun Nabi Muhammad itu ketika sebelum menikah dengan Siti Khadijah radhiyallahu anha, Nabi sudah menjadi pedagang yang sukses. Jadi Nabi aja urusan dunia luar biasa. Ya. Tapi Rasulullah menyontohkan sikap ka urang nyata naon sadar al-qanaah. Rasulullah sanes alim beunghar Rasulullah. Tapi Rasulullah masih contoh, ya hirup teh kudu kieu. Ya, mun urang dipasihan kelebihan harta kudu kieu. Kan urang teh kitu. Jadi urang mah ayeuna mah Bu di zaman kiwari ayeuna mah nyeueurkeun masa naon teh maos kisah-kisah para anbiya, kisah-kisah para sahabat. Dalam mun dibondang banding mah moal aya bandinganana di zaman ayeuna mah. Tingali Abdurrahman bin Auf. Ketika aya perintah hijrah ti Makkah ka Madinah, nu tadina beunghar ngan bawa baju wungkul ka Madinah. Sugan geus di Madinah ngeluh. Urang mah sok ulah ngeluhnya. Ya, loba ngeluh we ka Allah teh. Ya. Iya kana stain wa iya kana budu, urang makan dibalik gitu. Urang makan iya kana budu wa iya kana lain orang makan ibadah mentah heula mun dibere ereh mun teu dibere moal makana iya kana stain wa iya kana wudu. Hijrah ke Mekah teu nyenak naon nyenak acuk wungkul pas di Madinah naroskeun di mana pasar
Allah di mana pasar? Ditunjukkan kepada sahabat. Di pasihan yo dulu kan aya ta'akhuh disaudarakan antara muhajirin sareng ditawaran urang teh. Ieu, hayang imah hayang ieu. Sok, tapi Mus'ab teu naros teu mentana naon? Di mana pasar? Datang ke pasar jadi kuli heula. Dagang emperan, dugi gaduh naon? Kios. Geus kios alit, kios beunghar deui Abdurrahman bin Auf di Madinah. Jadi orangnya mukmin kedah kitu nya dina urusan alam semangat kedah semangat. Sanes kieu Bu, aya pemahaman lepat, juhud cenah. Meninggalkan dunia. Nepi ka embung usaha. Hayo we di masjid tahajud, duha gitu hari usaha nganggur. Salah oke. Ya. Jika kaum Jabariyah, aya baheula mah istilah kaum Jabariyah. Aya Jabariyah teh naon? Pasrah. Jadi kieu Bu, pasrah hirup mah urang teh bisa kumaha. Kumaha Allah we. Nepi ka kieu Bu, geus teu bener mah. Mun cek Allah teh titah maling. Ieu teh lain kahayang urang maling teh. Kahayang Allah. Ya, aya teh pamanggo, aduh seueur bae jalma putus asa. Tapi aya kebalikanna qadariyah eta mah kebalikan tina balaga teuing. Hirup teh kieu. Hirup-hirup urang, kumaha-kumaha urang. Eueuh campur tangan batur. Teu pohon aya campur tangan saha? Allah. Bebas eta mah hirupna teh. Ai Jabariyah mah pasrah teuing gitu. Nepi ka malingeun da ieu mah. Sanes kahoyong abi ieu mah. Abi mah ieu mah tos kahoyong Allah abi maling teh kieu teh. Tapi tos teu aya Bu kaum kitu ayeuna mah tapi sifatna seueur ayeuna gitu. Ya. Jika aya dulu abi aya pelajaran mutolaah istilah nakoti. Nakoti teh Bu onta. Ya orang Baduy ek salat mawa onta. Ya hirupan dunia kudu kieu boy mukmin mah. Ek salat ontana teu ditalian. Ai cek sahabat nah teu ditalian. Eta onta cek si Baduy eta faqat tawakkaltu 'ala Allah. Urang mah geus tawakal ka Allah, unta mah serahkeun ka Allah. Tapi teu ditalian. Pas assalamualaikum warahmatullahi ek mulang ontana leungit. Salah sorangan da teu ditalian. Jadi hirup teh urang kudu balance. Usaha doa gitunya ya, ikhtiar naon talian eta onta masalah leungit tiba-tiba mah takdir ulah pasrah we kitu. Ibu kamalingan di imah faqat tawakkaltu 'ala Allah imang takdirna kudu leungit eta imahna teh dikunci ya salah oge ya. Jadi urang dina kehidupan dunia kudu seimbang tawazun urang teh paham. Makan Ustaz Abdul Somad nyebatkeun kieu kalimatna teh. Jadi cinta dunia teh kudu cenah. Kunaon? Da urang teh da dunia teh jang bekel urang di akhirat. Jadi nah hirup urang kudu semangat. Jang naon? Jang nabung bekal di alam akhirat. Jadi hubud dunia binadratil iman tuh harus gitu. Urang kudu usaha, urang boga kahirupan, boga budak, boga anak gitu. Ya boga inguan, kudu diusahakeun, kudu dijaga eta teh amanah da urang mere 500 ka istri ge jadi pahala. Bapak usaha 100 2.000 500.000 jang istri teh jihad. Mun maot eta keur nafkah teh naon syahid. Mantakna naon pemikiran naon? Niatna kedah niat ibadah. Naon we nu kurang dilakonan dina saukur kahirupan di alam dunia ulah nepi ka poho kudu jadikeun ladang ibadah. Mun ibu bade gegero ge kudu bismillah heula. Bisi maot nuju gegero. Kan biasanya Bu. Ya. Teu aya nu teterang urang makan maot nuju kumaha gitu mantakna urang kedah diniatan ibadah. Nu kadua mafatidunya idlalus syayatin. Setan unggal poe, unggal detik, unggal menit terus bakal nyesatkeun urang. 3 waktu Bu. Fil awal, fil wasat, fil akhir. Setan ngagunggu urang dina 3 waktu dina sagala amalan di awal,
Urang rek ibadah, rek salat, rek dagang, rek naon. Awal contohnya urang poho teu ngadoa heula. Ya. Mun santri keur diajar poho teu ngadoa heula. Ya, teu salat heula 2 rakaat. Kudu nama mun zaman baheula mah santri teh rek sakola teh 2 rakaat lah salat hajat. Ngadoa wudu bersih. Ka kelas teh dengan perasaan hatena orangnya sami bu, bade dagang, bade buka, misalnya buka toko, bismillahirrahmanirrahim. Ya. Mudah-mudahan dipaparinan rezeki anu berkah. Ya, gitu kan? Ya. Di awal, di tengah orang teh bisa diganggu. Di awal berhasil ya orang, halus. Di tengah ruksak. Bisa oke di awal, di tengah halus, lulus. Di akhir diruksak ku setan teh. Ya. Ya, di awal alus, tengah alus, ke pelaksanaan alus, di akhir aya perasaan sombong, aya perasaan sum'ah. Rek naon aya toma teh Bu. Rizki can aya geus diharap toma eta teh. Geus dibayang-bayang. Aduh, jigana urang rek menang sakit. Bisi kitu menang jadi naon pun punung. Ya. Itulah toma Bu urangnya. Kan rizki mah min haitsulayah. Orang bertakwa itu rizkina langsung ti Allah Subhanahu. Anu katilu maqasidul ardiyah. Jadi naon we nu dilakukan ku urang teh maksudna teh nyanjang kahirupan naon? Di alam maqasidul ardiyah. Jadi ngan kepentingan dunia. Mun bahasa mah materialistis. Bahasa sosiologina naon? Hedonisme. Ya. Jadi komo di zaman kiwari mah Bu. Ya, dulu mah ya masyarakat majmuknya. Abi nuju alit mah di zaman abi nuju SD, MI gitunya keur alit keneh teh. Lamun aya ngabangun rumah teh sok aya gotong royong gitu. Mun aya nu maot kumaha gitunya. Komo ku zaman Covid mah nu maot ge jadi ulah datang gitu kan ayeuna. Ada kamari mah ya. Jadi mah naon cenderung kehidupan komo di kota mah di Jakarta nya. Wah, di kota besar abi ngalaman hirup di Jakarta di komplek aya tetangga maot ge teu datang. Da teu kenal eta tetangga teh. Biasa. Geus mikirkeun naon? Individu. Tong kaget di kota mah gitu. Mesing imah rapet gen lamun teu kenal mah boro-boro salam. Kan beda jeung urangnya di kampung mahnya sa RT rada carangen kan kadang-kadang ngumpul gitunya atau ngaliwat kumaha gitunya. Di kota mah boro-boro we nu kitu ya. Geus mikirkeun sorangan ya. Ayo pernah di Jakarta mantak nabi nuju di Jakarta embung hirup di Jakarta. Orang Jakarta mah Bu orang kotanya emang gaji ageung tapi jam 3 teh geus naik kareta, naik komuter lain, motor ditunda, make duit teh nitipkeun motor teh, naik kareta, mulang, tes maghrib, datang ke rumah jam 8, peuting, budak teh geus sare, can nanya-nanya acan ka budak, rek mangkat, budak sare keneh, bapana kudu mangkat, gitu unggal poe teh, meureun waktu weekend minggu, bebeakan meh, gitu orang kota mah, gaji awal bulan, ulin ke Bogor gitu. Sapoe macet deui. Tiga orang bule gitu Bu kahirupanana. Orang barat ngumpulkeun duit ulin ke Bali 2 minggu gitu. Kita kerja deui gitu. Mantakna seueur orang-orang kafir mah nu bunuh diri kusabab naon? Teu boga tujuan hirup. Kitu we hirup teh ngumpulkeun duit piceun. Ngumpulkeun deui piceun nepi ka bosenna. Ujungnya naon? Urang teh asa teu nikmat hirup teh. Geus we rapih gitu. Bunuh diri, gantung diri gitu. Ya. Michael Jackson wae maotna kunaon? Overdosis obat penenang. Padahal kurang kumaha terkenalna. Saalam dunia pasti apal eta laguna Michael jeung joget-jogetna ge apa. Ibaratna bari peureum ge geus kabayang jogetna Michael bakatku terkenalna Michael Jackson. Tapi ternyata maotna overdosis minum obat penenang. Beusi naon? Tidak ada kenyamanan, hatena gelisah.
Mantakna orang nu diudak di kehidupan dunia mah kumaha sangkan orang teh al-qanaah. Ya. Jadi Nabi Muhammad mah hirupna kitu. Tapi juga lain teh usaha. Tapi usaha kan bisa lepat gitunya. Al-qanaah geus we. Allah. Tapi teu daek usaha. Ya. Kalah ka cicing we kitu di imah. Ya. Tah ya Bu agama nu kitu naon? Buddha, Hindu, kari itu biksu. Biksu karari itu tah. Mantakna biksu mah unggal minggu aya keliling kampung menta beas, menta duit. Eta terus komo pendeta ulah nikah gitu. Ya, mantakna seueur kasus naon? Perzinahan antara pendeta dengan biarawati. Data manusiawi. Rasulullah mah luar biasa di dalam dunia. Rasulullah dagang, Rasulullah dakwah, Rasulullah nikah, ya. Rasulullah gaduh putra putri. Baca ya kisah para nabi Bu. Ya. Terus jelas gitunya. Al-maqasidul ardiyah. Maka nah 3 poin ieu Bu nu 3 ieu upami dirangkum nya aya istilah naon Bu fasluddin kete aya naon Bu aya pemikiran nu aya merebah di urang sadina fasluddin aya pemahaman memisahkan urusan hirup jeung urusan agama. Nah disebut ilmaniyah. Ya Bu di zaman kieu mah seueur Bu kalimat kieu agama teh urusan privasi. Kan ari Islam Bu aya amalul fardiyah, aya amal dakwiyah. Aya tugas pribadi, aya tugas dakwah. Aya nabi diutus ka teh naon? Dakwah. Mantakna naon? Pemi aya tetangga tara salat eta teh urusan saha? Urusan urang. Naon? Ingetkeun tegor kumaha carana ya bil mau'izatil hasanah dengan cara yang baik lain dibaledog gimana ya. Dibaledog maneh tara mun eta tangi can make jilbab urang geus make jilbab kudu diingetkeun bising kete kieu Bu di akhirat teh ibu teh rek hampir asup surga ditarik ku tatangga gara-gara tara make jilbab. Da kunaon ibu tara ngingetkeun. Boro beungit ngadoakeun ge ditarik urang ka mana? Ka neraka. Da aya hidayah mah urusan Allah, Bu, tapi ngingemutkeun mah kudu teras-terasan. Nya paling lemah kunaon? Adaful iman. Bil qalb pake doa. Jadi teu bisa urang lepas. Tah enak pemikiran naon ibarat kieu dosa-dosa urang hirup-hirup urang geus we urus hirupan masing-masing. Pemahaman ieu tos mulai ya merubah di kehidupan urang di akhir zaman ayeuna. Sekularisme teh Bu dengan sadar atau tidak sadar ya. Komo generasi muda Bu kudu rada khawatir kamu rangkali ayeuna. Abi pribadi nu ngurus santri 500 Bu. Ayeuna mau khawatir sekularisme banyak sekularisme bentuk. Pemikiran ya. Cara pola pikir, cara memahami agama sekuler. Ya. Cara memahami hidup sekuler. Jadi geus ngabeda. Jadi mun sekuler geus teu mertimbangkeun halal jeung haram. Da imah beda. Lain urusan agama. Kasab mah urusan dunia. Mantakna sampai ke tataran luhur ke nugi ka kahirupan nugi ka kieu. Ibaratna kieu lah, lamun aya gubernur misalnya pemimpin Kristen atau non muslim. Selama dia baik, kenapa enggak? Gitu.
Padahal nah kurang jelas. Mun aya pemimpin muslim anu alus eta kudu diperjuang. Mantakna Bapak Ibu lamun milih 5 tahunan eta teh diperjuangkan di alam akhir. Mun aya Indonesia kondisinya kieu, lain salah saha? Salah saha? Salah masyarakat Indonesia. Kunaon hayang kieu. Ya. Jadi ulah dilalaworakeun. Ya. Sagala kahirupan orang kudu dikaitkeun jeung Allah Subhanahu wa taala. Jadi fasluddin anil hayah ya, memisahkan kahirupan dunia ya, agama jeung kahirupan dunia. Karena tos sering abi di murangkali anu paling khawatir ya, kehidupan di sekolah di pasantren anu ketat Bu, burak ayeuna mah anger ya. Di pasantren tong mawa HP, nabung meuli HP sorangan. Ya. Sekolah dipisah, laki-laki perempuan, liburan, janjian papanggih, lalaki jeung awe. Oh, budak ayeuna. Aduh, Pak Ustad, saya kan normal, suka perempuan. Jadi tolonglah kasih saya kebebasan. Ya. Free gitunya, bebas. Oh Pak Bu ayeuna mah. Hati-hati ya. Al-inhisar mafahimud dunya, rusaknya bagaimana orang memahami dunia. Jadi ya Bu, disebut fitnah dunia, idlalus sayatin, al-maqasidul ardiyah, pami di jamaah manaon? Ieu teh kete ka arahna ka mana? Al-fasluddin, memisahkan agama ya, anil hayah, tina kahirupan. Jadi kete urang teh naon? Tungtungna hirupan urang teh naon? Masing-masing. Ya. Masing-masing kete urang teh ngan nguruskeun hirup masing-masing. Ya. Ngomong bakat ke masing-masing na Bu, Bapak Ibu kemah di akhir-akhir teh masjid beki kosong. Quran tara dibaca. Ya. Beki hese we teh. Sebenarnya ketika Allah menurunkan musibah corona ieu, eta terus jadi gambaran akhir zaman. Salat hese-nya Bu. Ibaratna urang nu biasana Ramadan tarawih bebarengan jadi henteu kitu nya. Aya jalmi maot, da teu bisa dilongok da ulah, memang aya doror anu leuwih ageu. Ya. Seueur Bu di zaman kiwari contoh-contoh. Kalau di pasihan contoh salaresna mah, contoh-contoh kecil ya. Kahirupan urang sebenarnya itu flashback nya akibat tina perbuatan dosa-dosa manusia. Dhaharul fasadu fil bahri wal bahri bima kasabat aidin. Rusakna dunia, alam dunia di bumi jeung di lautan ya, eta teh lain ku saha, ku sabab tangan-tangan manusia. Ya. Nampak jadi mun ayeuna Allah nguji ku musibah nu tidak ada hentinya sampai hari ini, komo ayeuna terus mulai ningkat deui. Ya, tos sabaraha tahun Bu? 2018, 2020, 2002 hiji, ayeuna 2022. Itu normal hirup teh. Ya. Geus ek Ramadan deui teh ieu. Sabaraha bulan deui Bapak? 2 bulan deui Ramadan teh. Naik deui ayeuna. Nging sungudon kedahus nudon. Ya. Wallahu alam bisawab. Ya mudah-mudahan gitu naik terus. Ayeuna Jakarta 3.000 per hari. Pinuh deui Wisma Atlet. Duka mudah-mudahan di Banjar mah ditebihkeun ya, normal. Budak geus sakola geus enaknya Bu. Ya, bisi abi ke libur Ramadan budak teu bisa balik deui. Jadi we teh sakola deui. Ya, Bu. Abi ngarawaskeun kamari Bu, di tahun 2020 kan satahun teh sakola budak. Daftar ka Kausar. Ibu eta hesena taruseun ka ustad-ustad. Budak teh satahun teh sakola
geus teu bisa ngabedakeun ieu bener ieu salah. Nepi ka bacaan salat lagi teu barisaeun Bu. Aya salat jenazah pakai ruku sujud budak ayeuna mah Bu. Sok Bu pikiran ku urang. Nya salat jenazah sabaraha rakaat? 4 takbir, ieu jadi 5 takbir Bu kumaha tah? Budak ayeuna. Sok geura dicek murang kali urang di lingkungannya di RT RW bisi teu apalin salat jenazah. Parahna kitu apa rukun iman rukun Islam, da MDW MDAG libur 2 tahun ka tukang mah. Ya. Bahaya Bu aya. Ya. Bahaya naon kanggo urang Bu? Budak teh sakola, kurang pendidikan, kolotna sararibu. Tapi ku Allah teh sami di pasian waktu kemarinnya Bapak Ibu ngurus budak. Aduh nya. Tugasna seueur. Ya. Mantak Nabi mah mun ka orang tua santri tah kitu ngurus budak teh. Abi ngurus 500, bapak ngurus hiji geus pusing. Abi ngurus 500 can tijalikeun. Can anu rada haree. Can anu mencret. Can anu ceurik. Sapoe teh bisa kalkulasi. Bapak Ibu boga budak 4, tugas 4 dina sakola online. Waduh, geus ambek-ambekan ge. Tapi dak kualoh teh pasti kesempatan tah. Kudu ngurus budak kamari teh 2 tahun ka pengker. Ya. Aya ini mah sanes ngurus budak ngurus incu. Ya. Dugi ka jiga kapal terbang aya kapal pecahnya di bumi teh da. Incuna sadayana di bumi ninikna. Berjeng teu rapi-rapi, nambahan terus gitu. Tapi itu mah nikmatnya. Rasulullah kayak gitu, dugi ka naon? Salat sambil mangku saha? Budakna. Iya Rasulullah luar biasa. Dan dicarekan ya, Bu. Mun budak aya hese bari pangku salat. Gitu. Ya, bisi aya hese budak bisi lompatan pangku. Tapi aya satu hadis batasan ya minimal budak di bawah 7 tahun mah ulah di bawah ka masjid gitu. Aya hadisna. Ya hadisna. Baru 7 tahun kali itu nembe diajar. Ai kan ngorondang kene lain kalaka salat gitu. Batal budak bisa kabur ka jalan ya besok gitu. Abi gaduh murang kali nu kadua kan motana luar biasa. Diajak ke masjid. Pas salam ngesting di mana gitu tah. Jadi kalaka ngaganggu salat gitu. Ya. 7 tahun nembe ajakan ke masjid. Ieu teh tugas urang. Maka nah, dina tilu fitnah ieu aya istilah a'malul insan. Jadi amal-amal amalul insan, amal manusia. Ayat tilu. Tausil ya, tausil ilal wa'dillah. Jadi hirup urang teh, amal urang teh yang pertama tausil ya, ila wa'dillah, memenuhi janji Allah. Ya. Nu kadua tausil ila wa'idillah, ancaman wa'dillah janji Allah, wa'id itu ancaman Allah. Nah di tengah-tengahna naon Bu? Jadi gampang sebenarnya mah aya konsep hirup mah tapi ngamalkeunana hese. Amalul insan. Muka hiji menepati janji Allah, tausil ya. Ila wa'dillah hirup urang apakah rek budak ka janji Allah? Naon janji Allah teh? Al jannah, surga. Atau ila tausil ila wa'id. Urang hirup kan mudah-mudahan kana murkana Allah. Naon eta? Neraka. Ancaman, siksa. Nah di tengah-tengahnya Al-Minhaj. Ya tenan al-is. Jadi mun urang amalan urang ya, urang di tengah-tengah apakah reka dieu ka luhur ka surga apakah reka handap Allah luar biasa mutus
diutus para masihan. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Naon minhajullah al-Islam, Al-Quran wa sunnah. Jadi mun urang hayang ka surga Allah, berarti naon kahirupan urang kudu sesuai dengan manhajna Allah. Ya. Ulah keluar tina contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ulah keluar tina Al-Qur'an. Ya, minhajul hayah. Minhaj. Di dia urang mah kudu mokuskeun diri. Supaya naon? Supaya amalan-amalan urang pamila suliandasan ku minhaj kan abdi di materi sebelumna tentang naon Allah masihan bakal ka urang nya leres aya Rasul, aya Quran, aya sunnah, dipasihan naon samun basor wal fuad, dipasihan naon panon cepil sareng hate akal berpikir, hate kanggo naon nyaring sumber kehidupan itu hate teh nya sang wal basor telinga pandangan naon kanggo urang diajar sangka naon urang teh melek rek kamana urang hirup teh li ai syai'in ya fa ai bahasa Quran fa aina taj rek kamana urang ini teh rek ini ka ancaman Allah apa rek ini kana surgana maka urang kedah muatkeun manhajul haya urang kada leres-leres ku urang diamal aya nama urang amalkeun cara naonan supaya orang terhindar dari fitnah dunia, supaya orang terhindar tina idlalus syayatin. Da orang iman mah setan gen capek ngaganggu. Mun iman geus kuat mah setan gen menyerah. Tapi ketika orang aya ruang iman orang lemah, setan masuk. Mantapna kan Rasulullah mah sepanjang hidupnya tidak pernah berhenti berzikir, kecuali dia hanya pas masuk. Untuk apa? Memperisai diri dari idlalus syaitan, dari penyesatan, ya gangguan saya. Ya. Jadi orang-orang leres-leres muatkeun ya. Aya istilah marotibul amalnya, islahul fardi. Urang di dieu belajar. Ulah aya istilah urang mah geus kolot, geus pikun, geus teu bisa nempo, minang geus min 10. Ya. Atau ngus gaduh kata. Jadi alasan orang teu daek dia. Sahabat anu teu tiasa ningali nya. Pernah satu sahabat saha namina Umi Maktum teu pernah ketinggalan salat berjamaah. Bahkan Islam teh pasti rukhsah, leres. Kalau jami tiasa aya halangan mah tiasa teu salat di masjid. Tapi Abdullah bin Maktum, Umi Maktum henteu. Ya, leres-leres salat berjamaah padahal kaayaan panon buta. Saha nu ngabunuh Abu Jahal? Nu sampai anak alit. Leutik tapi ku sabab imana alus eta Abu Jahal nu badak jangkungna diajlengan didiukan dadana. Ya. Kemudian dibunuhlah Abu Jahal. Tingali para sahabat mah laras-laras Bu. Aya hiji perintah nu ringan kan para sahabat mah langsung set gitu respon teh kuat. Nya semangat. Ya. Dugi ka semangatna mimpi nangge geus mimpi surga gitu bakat ku semangatna. Surga. Matana saur almarhum Ustaz Umum mah ai orang Islam mah cenah agama mukmin mah ngalamun surga. Jadi mun geus ngalamun surga Bu pasti amalan ge amalan sok urang kana sapopoe sok ngalamun naon. Maka para sahabat mah pami enjing maot dipasihan basil. Ciri-ciri tiasa ngaraoskeun urang teh bakalan jika Utsman bin Affan ya radhiyallahu anhu besokna bade maot, aduh pas hari eta natanya dijubah bodas jiga kieu. Rapi da apal penting tas mimpi isuk maneh dijamu di surga ku saya.
buka puasana Usman teh puasa tak apalun nak dibunuh mah tak apalun ngan hatena geus tenang lepas tak orang makan rek maot geus jadi sieun ana mah beunang naon penyakit wahan ya alwahan apa hubud dunya wa qahratul maut cinta dunia sieun pae karena para ulama seperti seurnya ulama anu digantung kamari aya salah satu mantan presiden Mesir Muhammad Mursi didolimi sampai dia dihukum mau dihukum gantung itu ningali tina percakapan terus lepas gitu jadi silahkan rek dikumahakeun abi ek digantung rek dicaca kumaha mangga ngan ingat aya Allah jadi geus lepas teh aya pakuat kae di urusan dunia orang teh kudu diajar kitu ya, diajar kumaha urang teh istilah teh kudu tiasa tuntas dina urusan pribadi tiasa bener-bener mah belajar orang melepas beban-beban apalagi beban-beban anu nu menyita pemikiran teh kan urusan dunia dan Nabi mah teu kitu ngontoanana kitu Nabi mah lepas jadi lepas poe anu diberi asin alhamdulillah urang mah kan kadang-kadang aya asin mentana sate aya sate mentana sop buntut yang anu eueuh wae urang mah kadang-kadang gitu nya abi ngaraoskeun kitu nya sami kitu nya Bu ya orang gitu tapi Nabi mah ya subhanallah ya saumur naon teh salami hirup jeung istrina di bumi ngan sapetak ya tidur dina pelepah kurma abi aya ngoreh-ngoreh Bu aya materi baiti jannati aya kegerannya insyaallah kegeran bahas kunaon Rasulullah nyebut baiti jannati di rumah gitunya kehidupan Rasulullah subhanallah abi tadi tos subuh baca-baca materi aya materi eta ieu materi almarhum ieu aya tulisanana abi korah-koreh buku tahun 88 subhanallah nya ieu teh Bu suku anu nulisna mah kan rajin pisan ieu jigana si mama nu nulisna abi ana nuju korah-koreh itu di lemari ayah sadayana Rasulullah sebagai suami Rasulullah sebagai pemimpin Rasulullah sebagai politisi Rasulullah sebagai jenderal ada ya. Tapi tadi rada resep teh ngabaca Rasulullah sebagai suami yang mengatakan baiti padahal mamun urang dibanding-banding kasur Rasulullah jeung kasur urang teh jauh na kabina-bina cek ibu sapoe lah sare jeung eta tah karari aya kan kurma di urang mah nya aya karari sok cenah amparkeun karari ibu sare teu make keramik make naon taneuh da Nabi mah taneuh ulah dispenser ngan seukur mangkok bisa teh kitu hese da beda zaman moal tiasa urang mah juga Nabi ngan konsepna naon Bu bagaimana Rasulullah membangun rumah tangga itu tujuannya satu itu meraih keridhaan jadi di dalamnya naon saling menyemangati saling menasehati dalam kebaikan katakan Nabi Muhammad bade sujud dialihkeun sampean saha Siti geus apa bade sujud salatna hese kan rumah orang mah aya mushola khusus tempat wuduna khusus ya di ASEAN musholana gen ya tapi di mana rektor wah pas ya aya naon tah nah kan kada di emu jadi tapi sanes teh kayaknya berarti urang teu kaeng gaduh bumi ageng ulah mun urang tiasa gaduh bumi ageng kunaon teh gunakeun rumah ageng eta untuk kebaikan justru urang kudu abi yang bumi ageng kayak majelis taklim ngaos di bumi abi ya sakampung di bumi abi tuang nanti
Kan pahalana langkung seueur. Sanes kudu miskin teu. Ieu mah tapi sikap ya. Nabi mah Mas ya, si ibu gaduh. Karena semakin banyak kebaikan yang kita dapatkan di dunia, maka semakin banyak juga manfaatnya untuk kehidupan dunia umat dan agama. Jadi, ya orang mah udah ibaratnya kieu dipasih sakieu syukuran, teh dipasih syukur. Dina kahirupan intina mah urang kada hati-hati, ayeuna tos aya istilahna fasluddin tadi, ilmania, sekulerisme. Ya. Sudah masuk banyak subur tumbuh sekulerisme di dalam kehidupan manusia. Tanpa kita sadari pemikiran itu sudah masuk. Upami dibaca mah bung keteh upami abi aya ngaroskeun di dunia pendidikan ayeuna subur pemahaman Mu'tazilah. Mu'tazilah. Jadi budak ayeuna Bu, abi ngadidik budak ayeuna, benten ibu-ibu bae nu gurunya ngadidik zaman budak zaman baheula jeung zaman ayeuna teh beda. Zaman baheula ge zaman ayeuna duk naon? Tarik budak ayeuna. Zaman mana? Hei, paling nanti kapur ngalayang langsung asa salah orang teh. Budak ayeuna mah boro-boro. Dan nu ditonton age beda, nu ditinggalin age beda. Enak mah Bu, diobrolan salah, hese. Diangkan salah deui, kalakang alun. Dikerasan terkena undang-undang. Abi kamari aya Buya Yahya, kono kumaha syaratna men sarekeun budak? Hiji taat. Jadi mun aya budak di sintreuk atau dipecut saeutik kitu ku guru, eta lain keur mecut hidup tapi mecut setan hidup. Tapi da enak masalah undang-undangna teu kenging. Jadi enak mah teu kenging kikituan teh. Ya, engke disumpingan ku Komnas Perlindungan. Ya, itu dilema pendidikan ayeuna Bu ayeuna. Ngadidik murang kali teh kitu. Hiji sih Bu nu paling kuat nama kunaon? Doa. Ya. Doa eta sih nu paling luar biasa mantakna urang selaku orang tua mah ulah leupas tina naon. Masuk kana filosofi almarhum Akang taharruk fillah wallahi wariku. Jadi orang-orang tua ngalaksanakeun kasayan-kasayan sambil ngadoakeun mudah-mudahan tina kasayan urang teh ngalahirkeun naon? Jantan hidayah kanggo urang kali urang. Jadi teu maksa. Nabi Nuh wae teu tiasa ngaimankeun saha? Teu tiasa. Nabi Muhammad teu tiasa ngaimankeun saha? Abu Thalib. Teu tiasa. Ieu mah urusan hidayah. Tapi penting lingkungan, guru itu harus sangat penting bagi kehidupan keturunan orang kanggo ka kapayuna. Sakitu bae nu tiasa didugikeun dina dinten ayeuna. Sekali lagi mudah-mudahan di sisa usia orang ayeuna Allah biasa masih ngajagi orang tina fitnah dunia ya. Anu semakin menjadi-jadi ya. Mudah-mudahan sekali deui urang aya dina lindungan, aya dina kaberkahan, aya dina inayah wariayah, dina pantauan, dina lingkungan anu ngajantenkeun urang caket kana hidayah Allah Subhanahu wa taala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo.